Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fa ila hadratin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jami' abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa ahli baiti wa ashabi wa azwaji wa dzurriyyati ajma'in. Wa ila arwahi jami'i al awliya wal ulama wa syuhada was salihin min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariha bahriha khususan ila hadrati al muhajir ila Allah Ahmad bin Isa wal faqih muqaddam Muhammad ibn Ali Ba'alawi wa qutbai rabbani wa ghathir samadani abil hasan al-syadhili wa abi salim muhaddin syekh abdul qadir al-jailani wa usulihim wa furuhim wa ila hadrati qutbil irsyad wa ghathil ibad al-habib abdullah ibn alawi ibn muhammad al-haddad wa usulihim wa furuhim wa jami' awliya tis'a khususan syekh syarif hidayatillah syekh guratul ain wa maulana malik hasanuddin bantan wa ila hadrati mu'allif hadzal kitab syekh zainuddin al-malibari wa syekh bakri syata adimiyati Syekh Nawawi al-Bantani wa usulihim wa furu'ihim wa ila arwahi jami' masyayikhina muallimina khususan Abu Hasan Bahrun wa Abi Muhammad al-Maliki wa usulihim wa furu'ihim wa dawinu gugalihim ajma'in wa ila arwahi jami' ajdadina wa ajdadikum wa jaddatina wa jaddatikum wa abaina wa abaikum wa ummatina wa ummatikum wa amwatil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat anna Allah ta'ala yataghashshahum bir rahmati wal maghfirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Amma ba'du faqad qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum fid dini wad dunya wal akhirah ila an qala wa ujratu ta'limihinya wa ujratu ta'limihi dzalika kal qur'ani wal adabi fi malihi thumma ala abihi thumma ala ummihi wa ujratu lan utawi ongkos wa ujratu ta'limi lan utawi ongkos ngawuruki sobi dzalika wa ujratu ta'limilan utawi ongkos ngewuruki sobi dzalika ing mengkono-mengkono kewajiban ing mengkono-mengkono ngongkon kewajiban atawa nyegah kemungkaran atawa muharramat kal qur'ani seperti ngewuruki Quran wal adabi lan pira-pira adab tata krama iku fi malihi ing dalem hartane si sobi thumma nuli ala abihi ing atase hartane bapane si sobi thumma ala ummihi nuli ing atase hartane ibune si sobi tanbihun utawi iki iku pepeling Dzakaro wisnutur sapa as-Sam'aniyu Syekh atawa Imam Sam'ani fi zaujatin shaghiratin ing dalem masalah bojo wadon kang cilik zati abawaini kang nduweni wong tua loro ing anna wujubama ing setuhune wajibe perkara tegese saking ngewuruk lan ngegebug maro kang liwat
apa iya ma iku alaihima ing atase abawaini fazauji nuli ing atase bojo lanang wa qadiyatuhu lan utawi patrapane madzakarohu sam'ani iku wujubu darbiha wajib ngegebug ing zaujah shaghirah wa bihilan kelawan wajib ngajar atawa kelawan wajib ngegebug walau fi kabiratin walau senajan ana iya bojo wadon fil kabirati ing dalem walau kana walau lan senajan anane dorbun anane ngegebuk fil kabiro ing dalem zaujah kang kabiro gede dewasa sorroha jamalul islami aya kamana teu kama sorroha kaya barang sorroha kang mertelaaken sapa Imam Jamalul Islami Al-Bizriyu kang ngaran Al-Bizri qala ngendika sapa syekhuna guru kita kabeh wa huwa lan utawi hukume ngajar atawa ngegebug zaujah kabirah istri kang gede iku zahirun pertela in lam yakhsha lamun ora wedi sapa iya zaujun bojo lanang atawa suami nusuzan ing purike si zaujah wa atlaqolan ngemutlak akan hukum sapa Imam Zarkasi an-nadba ing hukum sunnah masih keneh netelakeun perkawis hukum anu patula patali jeung murang kalih atawa sobi teh murang kalih nu masih leutik keneh nu geus tamyiz anu can tamyiz mah can kakeunaan ku rupa-rupa perkara sobi murang kalih nu geus tamyiz umur 7 tahun umur 10 tahun dugikeun ka baleg umur 7 tahun kamari parantos ditetelakeun nyaeta wajib dititah ku indung ramana nu wajib lain sobina tapi nu wajib teh ibu jeung ramana atawa sahadeui nu kadua nu wajib teh nyaeta wasi teh jalmi anu nampi amanat nampi wasiat ti indung ramana seperti ustad kajengan guru atawa malikin rokikin dunungan si budak atawa hamba sahaya tah kawajiban nitah jeung ngagebug si sobi teh tumiba ka maranehanana ai sobi na mah can kakeunaan ku hukum sobi mah eueuh hukuman eueuh teu salat ge teu dosa nu dosa sote bapana atawa si wasi atawa maliki rokikin tak ayeuna urang maju karena permasalahan ongkos ngawuruk si sobi di mana diserenkeun atawa dititipkeun ka guru ari cukup ku ibu ramana dididik mah nya teu butuh ongkos deui ku ibu ramana we dididik beres urusan tah di mana ibu ramana teu ngarti kana masalah agama maka wajib ka ibu rama nyerenkeun ka guru ka jalma anu ngarti agama maksudna diserenkeun teh supaya naon supaya diwurukan gitu ai geus nyerenkeun ka batur mah meureun patula patali jeung urusan biaya meureun kitu cenah hayang nu gratis wae cenah eueuh ti dituna di alam dunia gratis teu aya ti dituna kabeh ge di alam dunia mah serba biaya
salat ge kudu make duit. Aya salat gratis, salat nama gratis, tapi fasilitas salat seperti nutup aurat kudu meuli, bahan keur nutup aurat, duka sarung, duka celana, duka gamis. Jadi di alam dunia teh serba biaya, termasuk ngawurukan si sobi. Ngawurukan si sobi teh butuh ongkos. Di mana aya ibu jeung rama nyerenkeun putrana ka ustad, ka kiai, ka ajengan, ka pesantren, ka madrasah, maka eta ongkosna kewajiban saha? Gitu pertanyaanana. Apakah kewajiban si ustad? Namun kewajiban si ustad da lain anakna ustad eta. Anak si Jaed diserenkeun ka si ustad, piraku ustad nu ngongkosanana, guruna pan teu kaharti. Jadi eta ujroh ongkos biaya ngawurukan putra dina perkawis, ngenalkeun kewajiban-kewajiban, ngenalkeun pangharaman-pangharaman. Eta biayana teh saha nu nanggung? Nu pertama fi malihi dina hartana si sobi. Lamun si sobi boga harta. Lamun si sobina boga harta. Emang aya kitu sobi boga harta? Ya aya. Seperti sobi boga bapana beunghar ngantunkeun meureun waris menang. Si sobi teh menang waris. Bapana teh beunghar. Tah eta hartana si sobi, berarti sobi boga harta tina waris bapana. Tah ngawurukan budak indungna nyerenkeun ka ustad, berarti biayana teh make hartana si sobi. Lamun boga gitu. Kartosnya modal biaya ongkos pertama itu kewajiban si sobi. Lain si sobina nu kudu ngaluarkeun da sobi mah can ngarti bapana, maksudna ngelola harta si sobi eta, si budak leutik tadi teh. Dikelola hartana teh pikeun ngabiayaan pendidikanana gitu. Lamun si sobina boga harta seperti misalkan sobina teh menang waris gitu. Di urang di mana aya murang kali dikantunkeun ku bapana sok menang waris tara. Hah? Oh sok menang waris kan dilebok ku bapa jeung indungna. Eta haramnya. Haram. Nungguan heula budakna baleg. Sabab eta lain harta bapa indungna, harta si sobi. Nungguan heula baleg, geus baleg kakarak menta. Kasih sobi duit menang teu dipake gitu. Ya bila mun dipake teh mah duitna teh nya kahitungna teh ngutang we nganjuk. Ka si sobi tadi teh. Gitu. Komo lamun nu mau teh bapana berarti yatim pan si sobi teh, berarti eta harta yatim. Harta yatim. Jadi warisanana si sobi teh, si sobina teh yatim, berarti hak milik manehanana. Teu meunang ibu bapana teh. Teu meunang sagawayah kitu aya aturanana lamun rek make teh. Eta nungguan heula manehanana baleg. Sebab lamun geus baleg mah bisa tasoruf. Tasoruf teh bisa mengalokasikan harta. Ai budak leutik mah teu bisa tasoruf. Teu bisa transaksi murang kalih mah. Bisa transaksi lamun baleg. Ai harta teh barang nu bisa ditasorupkeun make akad. Maka si sobin teu bisa nasorupkeun eta harta kecuali geus baleg. Wah moal mikir kadinya ieu nya. Menang waris geus we meureun. Nu maneh nu uing meureun, nu uing lain nu maneh kitu. Keur naon eta lamun cenah si sobi boga harta nya keur biaya si sobi eta ulah dipake keur urang. Prioritaskan untuk membiayai pendidikannya. Lamun cenah eta si sobi boga harta nya duka ti mana apa tina waris, apa menang hadiah misalkan
di mana gitu ta budak teh gitu ta bisa maca Quran, alus maca Quran, menang hadiah misalkan, ieu mah contoh. Maka eta hartana si sobi teh bisa dialokasikan untuk biaya pendidikannya. Cenah indung bapana ge beunghar cenah, henteu wajib. Ai si budak boga harta mah make we harta nu budak gitu. Secara aturan hukum. Kalau pendekatannya aturan hukum. Namun pendekatannya kasih sayang mah nya karunya piraku duit budak dipake urang pan kolotna atuh geus jang celengan weh keur biaya engke kawin sugan gitu ku urang weh tidak apa-apa. Kalau pendekatan hukum bicara hukum ya kewajiban sebenarnya nyaeta hartana si sobi pikeun pendidikanna si sobi. Jadi masantrenkeun budak nyakolakeun budak biayana ti mana nya ti harta si sobi. Lamun si sobina boga harta, lamun si sobina teu boga harta, maka make duit saha ngabiayaanana kitu meureun pertanyaan selanjutna teh. Summa ala abihi, maka lamun si sobi teu boga harta, maka kewajiban ngabiayaan si sobi make harta bapana. Harta bapana lain harta indungna nya. Harta bapana. Jadi nu wajib ngabiayaan nyaeta bapana. Make duit nu bapana. Lamun si sobina teu boga harta. Jadi bapak teh di mana putrana teu boga harta, teu boga simpenan, maka wajib ngabiayaan putrana. Dina ngenalkeun kana kewajiban jeung dina ngenalkeun kana pangharaman supaya dijauhan. Gitu. Lamun cenah bapana fakir teu boga ade harta teh, teu cukup teh keur ngabiayaan ka si sobi. Da miskin teh cukup keur barang dahar hungkul. Terus saha deui anu wajib ngabiayaan si eta sobi. Ulah waka alasan aduh putra abdi mah teu boga biaya cenah. Keur nyakolakeunana atawa masantren teu boga biaya, murang kalih teu boga harta. Bapana ge miskin. Ulah dipake alasan ke heula can beres. Summa ala ummihi, lamun cenah bapana teu boga harta, sugan indungna boga harta. Ya sugan bapana misalkan si Zaid kawin ka Zainab, bapana mah teu boga modal kasep we hungkul gitu. Gagah kawin ka si Zainab, Zainab teh jelema beunghar. Bapana jelema beunghar, indungna jelema beunghar. Si Zainabna teh bogoh ka si Zaid. Ai Zaidna miskin teu boga harta. Nah, berarti meureun pamajikanana anu boga harta. Tah lamun bapana teu boga harta keur ngongkosan murang kalihna atawa sobi keur diajar kana kewajiban-kewajiban, diajar kana naon bae pangharaman-pangharaman, maka harta ibuna anu dipake keur ngabiayaan si sobi. Lamun cenah teu aya kabeh, murang kalihna teu boga harta, tidak punya aset, bapana miskin, terus ibuna oge teu gaduh. Maka kasaha di dieu pangan sakitunya ngan tepi ka ibuna. Maka kasaha kewajiban ngabiayaan si sobi ka imam. Imam teh umaro berarti pemerintah. Pemerintah wajib membiayai sobi ketika ibu bapaknya si sobi itu tidak mampu untuk menyekolahkan dalam urusan agamanya, maka si imam pemerintah boga kewajiban memperhatikan atau ngongkosan biaya ngajina si eta sobi. Acenah pemerintahna hura-hare hare-hare wae cenah gitu. Tidak ada program untuk memperhatikan sobi dalam urusan agama misalkan. Teu aya program beasiswa pemerintahna teh hare-hare we misalkan. Kasaha deui kewajiban eta? Maka kewajiban itu jatuh ala sulahail muslimin. Kajalma-jalma nu bararager ti kalangan orang Islam. Orang-orang dermawan dari kalangan orang Islam. Jadi ketika bapaknya tidak punya, ibunya tuh miskin juga, kemudian pemerintah juga tidak memperhatikan, maka orang
Islam yang dermawan, yang memiliki harta lebih, berkewajiban untuk membiayai pendidikan agamanya kepada si itu sobi. Gitu. Jadi si ustadz, si kiai itu dikorbankan. Terus hurung. Ulah make cara berpikir kieu, ustadz mau kudu ikhlas nih karunya. Lain kitu aturanana lain. Lain kitu aturan. Cipatul muin dia. Lain cek urang mah cuma menyampaikan doang. Jadi kewajiban pertama hartana si budak. Mun budak teu boga kewajiban ngabiayaan bumbuna murang kalina si sobi teh nya bapana. Bapana ge teu boga, sugan indungna aya. Teu boga duanana cenah. Pemerintah harus memperhatikan. Pemerintahna hare-hare misalkan nya maka sulahaul muslimin. Orang-orang dermawan dari kalangan orang Islam wajib memperhatikan. Ya alhamdulillah di Indonesia mah berjalan. Berjalan semua gitu. Berjalan semua. Hampir teu aya jelema anu teu boga harta, jelema miskin tidak mendapatkan akses pendidikan. KBG menang pendidikan. Nya ku cara tadi teh indung bapana teu boga aya program ti imam teh pemerintah. Cenah teu kabagian ti pemerintah loba dermawan gitu. Nu mantuan sakola atawa masantren ka eta si sobi. Jadi wajibnya ngongkosan murang kali dina urusan pendidikanana, khususna dina perkawis kewajibannya, mengenalkan kewajiban khususna. Urusan salianti wajib mah sakola eta nomor 2. Nu paling pertama wajibnya eta ngenalkeun naon kewajiban pikeun jalma mukalaf jeung naon bae pangharaman-paharaman pikeun jalma mukalaf. Eta nu dimaksud eta. Sakola nomor 2. Da ieu mah pembahasanana tentang perkawis agama, wajibat jeung muharramat. Ai ustad sok isin ngabahas ieu teh pajarkeun rek menta, nya bahas wae ilmu mah teu kudu isin. Keun we nu goreng sangka mah dorakakeun manehanana. Ilmu mah caritakeun we. Kitu. Lain berarti jelema nu nyaritakeun ilmu teh ngarep-ngarep hayang dibere. Ngarep-ngarep ge da hak manehanana para ustad. Panayeuna mah boro-boro nya boga budak teh culeos we. Dididik ku manehanana henteu ibu ramana. Nitahna oge henteu ka budak teh. Budak we kabawa pergaulan milu ngaji. Nya ganjaranna lagi keur budak. Bapana henteu menang ganjaran, bahkan menang dosa ya. Jadi kewajiban bapa teh lain nitah salat hungkul, bahkan nitah kana ngaji. Lamun bapana teu bisa ngawurukan. Sanajan tos diserenkeun ka ustad, ta ieu murang kali abdi pangawurukankeun. Ditarima ku ustadna teh. Ta unggal poe teh budak teh wajib dititah. Sarua bae seperti nitah salat. Geus lohor, jang salat lohor, kitu we terus, ninggalkeun gebug. Jadi bukan berarti menyerahkan kepada ustad teh terus lepas tangan total. Tetep bapana ge wajib nitah di mana budakna teh teu ngaji. Bahkan wajib bapana jeung indungna ngagebug budakna di mana budakna teh teu ngaji. Gitu. Lamun di pondok pesantren mah ngeunaheun panya ka kontrol. Ieu mah nu bulak-balik tah, nu kalong. Maka budak teh lain teu cukup diserenkeun doang ka ustadna tapi oge di imah kudu dititah sina mangkat ngaji. Mun teu ngaji wajib si bapa jeung indungna ngagebug eta budak. Sakumaha ninggalkeun salat. Cara aturanana make aturan umur teh 7 tahun cukup nitah. Lamun geus nincak 10 tahun nitah ongko ngagebug ongko lamun ninggalkeun kewajiban. Di antara kewajibannya eta ngaji si murang kali teh. Jadi hargainya guru-guru nu ngawurukan teh dihargainya. Lamun hayang putra urang saroleh bararener gitu gedena teh bararener. Hargai guru-guru anu ngawurukan putra. Nu ngawurukan putra urang dihargainya, dihormati supaya murang kalih teh jadi barokah ilmuna. Ulah culeos, lamun culeos
nya aya Gusti Allah ngersakeun berkah ngan lobana galibna jadi teu barokah gitu. Teu barokah si ilmu teh ka murang kalih da bapana nular noler. Jadi lamun hayang elmuna si budak urang barokah, perhatikeun nu ngawuruk murang kali urang. Lamun urang ngemut-ngemut kana riwayat caritana jalma-jalma soleh nu zaman baheula seperti Imam Ali Zainal Abidin. Imam Ali Zainal Abidin gaduh putrana teh diserenkeun ka hiji kiai mun cara urang teh mah supaya diburukan bisa maca Quran alif batasa huruf hijaiyah. Begitu murang kalihna tiasa maca Quran teh nyaeta tiasa huruf hijaiyah, memahami huruf hijaiyah, berhasil dididik ku eta ustad. Eta saking hormatna Imam Ali Zainal Abidin kanu ngaran ustad, kanu ngaran jalma nu boga ilmu, komo deui ngawurukan putrana, saking ngamulyakeunana eta ustad teh nu ngawurukan murang kalih huruf hijaiyah tapi kabisa dikasih 1000 onta. Duit aya ongko gitu. Henteu koret gitu. Dikasih 1000 onta. Ai teu boga mah nya naon nu rek dibere napan kitu. Tapi ari aya ngamulyakeunana mah aya naon we duka cau, duka naon we pokona. Diniatan ngahurmat ka jalma-jalma nu baroga ilmu, komo nu ngawuruk putra urang. Imam Ali Zainal Abidin mere ustad nu ngawuruk putrana timbang huruf hijaiyah 1000 ekor unta. 1000 ekor unta dibere hadiah tanda terima kasih. Mantap ya anakna ge nya jadi luar biasa, bukan hanya ulama, wali. Barokah sih. Bapakna teh ngahurmat ka guru ngaji nu ngawurukan putrana. Tak bisa dicontoh tak ku urang. Contoheun urang nu tukang ngaji mah nyontona ka jalma-jalma nu resep ngaji. Di antarana Imam Ali Zainal Abidin. Aya deui Imam Ali karamallahu wajhah, ceuk Imam Ali karamallahu wajhah, ana abdun liman allamani harfan wahidan. Saya adalah budak bagi orang yang mengajarkan saya satu huruf. Jadi urang teh budakna jalma nu ngawurukan urang sahurup. Jadi ngaran budak teh dikumakeun kudu dungannya, wayahna da budak kudu daek. Imam Ali satu-satunya sahabat Nabi yang punya makalah atau inspirasi sehingga beliau bisa mengatakan seperti itu. Saya adalah budak bagi orang yang mengajarkan saya satu huruf, apalagi 1000 huruf. Ya gampang nyarios mah gitu. Jadi rek dipayahan ge mangga redo we gitu. Kenapa bisa seperti itu? Saking menghargai ilmu. Memahami betul pentingnya ilmu. Sehingga mereka sampai seperti itu. Salamun urang hare-hare berarti hare-hare karena ilmu. Ilmu teh pang sombong-sombongna makhluk. Ceuk Imam Syafi'i lamun maneh mere waktu ka ilmu 24 jam, ilmu ngan mere ka maneh 12 jam. Ngan mere setengah. Lamun maneh mere setengah waktu buat ilmu, maka ilmu hanya memberikan seperapatnya saja. Mun maneh mere waktu peluang pikeun ilmu, mudag ilmu seperapat geus moal aya we. Teu aya ilmu nu hayang eunteup ka manehanana. Jadi ilmu mah sombong. Jadi hayangna teh dipernahkeun nomor 1. Nomor 1 pengen diutamakan. Itu pun tidak dapat semua, paling setengah nak cek Imam Syafi'i. Moal kabeh. Jadi lamun hayang barokah ilmu, maka agungkeun ilmu jeung ahli ilmu. Agungkeun ilmu jeung anu baroga ilmu gitu. Ahli ilmu teh nu baroga ilmu, para ulama. Nya dihandap mah setong gede-gede lah ulama tur naon udeng gede meureun sorban 12.000 meter gitu. Ustad kiai gitu. Urusan balik jeung teu balik mah ustadna urusan pribadi manehna, nu penting aya daek ngawuruk agama. Hormati. Kumaha cara penghormatanana? Nya tadi teh diperhatikeun. Syukur-syukur. Naon terlebih-lebih kalau kita menitipkan anak kita di situ. Kedah diperhatikan.
Tak pantes aya pondok pesantren aya biayana sakean pantes wajar. Karena memang sakedahna kitu kewajiban ibu ramana gitu. Lain kewajiban pesantren. Itunya tanbihun utawi iki iku pepeling. Dzakara sam'aniyu fi zaujatin shaghiratin dzata abawaini anna wujuba ma marra alaihima fazauji. Jadi aya tanbih aya pepeling dina Fathul Muin nuturkeun pangandikana Imam Sam'ani. Ceuk Imam Sam'ani lamun dipertanyakeun mah kieu. Pan tadi Mas Sobi murang kali yang di bawah kekuasaan ibu bapaknya. Kumaha lamun pamajikan nu masih leutik keneh can baleg. Berarti pan ada dual fungsi. Saha nu wajib nitahna? Bapakna apa salakina gitu. Di mana aya pamajikan nu masih leutik keneh. Tapi di urang mah geus teu berlaku. Moal bisa kawin kecuali umur barasi di KUA teh 18 apa 19 aturan nu anyar teh. 18 nya. Aturan negara urang. Ai aturan Islam mah teu sawios, can baleg ge nikah sah-sah wae. Sah-sah saja dalam aturan Islam menikah wanita yang belum baleg. Di mana awewe geus ditikah eta awewe can baleg tangaranna zaujah shaghirah, pamajikan tapi masih leutik gitu. Eta kumaha eta masih termasuk sobi pan. Kewajiban marentahkeun salat, ngalarang pangharaman, lamun ninggal kewajiban ngagebug, saha tak kewajibanana tumiba ka mana ka saha? Apakah salakina apakah ibu ramana? Lamun aya keneh ibu ramana, maka kewajiban ka ibu ramana. Jadi sanajan salaki teu nguruskeun, aya keneh kolotna mah kewajiban kolot gitu. Ya bicara hukumnya. Bicara hukum. Jadi ibu ramana teh masih ada kaitan kewajiban nitah eta putrina sina salat jeung sajabina sanajan geus kawin. Jadi perkawinan itu tidak menyelesaikan kewajiban bagi kedua orang tuanya untuk menyuruh sholat, puasa, dan kewajiban-kewajiban yang lain. Di mana meninggalkan harus memukul ka eta putrana. Lamun teu aya ibu ramana fazauji maka ka salakina. Misalkan yatim piatu murang kalihna teh, maka kewajiban salakina nitah ka pamajikanana nu masih leutik keneh. Nitah salat, nitah puasa, nitah ngajauhan barang-barang haram, pagawean-pagawean haram. Bahkan nitah perkawis-perkawis pasunahan seperti kamari dibahas walaupun siwak disunahkeun cenah. Marentah gitu. Wa qadiyatuhu wujubu darbiha wa bihi walau fil kabirah. Soroha Jamalul Islam Al-Bizri. Jadi lamun ditinggal karena maksudna kaulna Imam Sam'ani, lamun ditinggal karena maksud tujuan Imam Sam'ani tadi teh nya kapamajikan anu geus gede ge wajib cenah kasalaki nitah salat puasa. Jadi tidak terbatas kecil dan sudah besar pamajikanana teh, tidak terbatas pamajikanana teh samemeh baleg atau saenggeus baleg. Lamun saenggeus baleg teh kudu dititah teu kitu cenah. Sanajan geus baleg zaujah shaghir, zaujah kabirah, istri yang sudah baleg tetap anger kewajiban salaki nitah kasih eta pamajikan nu geus gede 15 tahun lebih lah gitu. Tetap masih berjalan gitu. Bahkan bukan hanya nitah hungkul karena kewajiban, lamun ninggalkeun kewajiban salaki ngagebug ka pamajikan.
ngagebug goiro mubarrihnya kamari geus dibahas. Ngagebug anu tidak melukai, tidak merusak kulitna. Lamun Kangjeng Nabi mah nyontohan sok make siwak. Jadi siwak teh di antara fungsina teh keur nyusur bisa keur ngahukum gitu, bisa. Siwak naon we dijepat naon gitu pan bisa. Pokoknya ada unsur ngagebug lah gitu. Jangan pakai kebencian, bukan pakai balok pan ngagebug. Ulah. Memang ngagebug teh radikal si ekstrim. Udah enggak berlaku di Indonesia mah ngomong-ngomong kieu teh ditewak ku HAM. Ku HAM teh ditewak. Karena mereka ya HAM teu ngartieun sih, pajarkeun ngagebug teh menyakiti. Justru kadang-kadang menggebug itu mencintai gitu. Buktosna dibere kait, dibere syarat nyata henteu melukai. Jadi pamajikan nu geus gede ge wajibnya dititah ku salaki. Tong abong-abong pamajikanana teh geus baleg, geus kawajiban manehanana sorangan terus cenah. Cik Syekh Muin teh ditegaskeun ku Imam Al-Bizri. Imam Al-Bizri ge nguatan kos kitu, wajib cenah. Qala Syekhuna ngandika Syekhuna tah ditegaskeun deui ku Ibnu Hajar, guruna Fathul Muin. Qala Syekhuna guruna Fathul Muin nyaeta Ibnu Hajar Al-Haitami. Wa huwa dhahirun. Eta teh pertela cenah kitu. Sudah jelas memang harus seperti itu cenah kitu. Nunggus boga pamajikan kitu henteu ka pamajikan lah. Hah? Pamajikan sare can salat hudangkeun. Pamajikan migawe pagawean nu doraka teh make tiung cara eta kewajiban salaki, kewajiban manehanana ongkoh di mana geus baleg mah da manehna geus baleg salaki ge ngait wajib nitah atawa nyaram di mana bojo atau pamajikan teh ngalanggar hukum migawe pangharaman gitu. Ulah hayang numpakanana we Mang Cain. Aya numpakanana mah kuat segutnya bari ngadalil cenah di mana perempuan seorang istri menolak ajakan suami maka dilaknat ku malaikat tapi ka isuk cenah gitu. Bisa ngadalil eta mah. Kalau buah pagawean kewajiban manehanana api-api teh nyaho. Bahkan geus nyaho ge api-api poho gitu. Rieutnya cenah hirup teh nya memang rieut, hirup mah keur rieut. Nu lulus rieutna berarti salamet gitu. Jadi urang hirup teh memang tujuanana teh dites ku Gusti Allah di harirupkeun teh, dites Gusti Allah teh selamat menikmati karieutan cenah. Bisa menyelesaikan karieutan eta sukses berarti gitu. Teu bisa cilaka. Jadi hirup teh eusina rieut. Ta anu tukang rieut di alam dunia ngeunah di dituna. Anu mung rieut di alam dunia hayang bebas gitu. Maka engke rieut di dituna gitu. Tinggal diukur rieut di dieu mah sakedeung, rieut di ditu mah salilana gitu. Ya pamajikan teh kudu diwuruk. Dari pertama nikah teh diwurukan gitu. Tunjukkan kita sebagai imam. Ulah ieu mah repot lah masyaallah, loba. Can kawin rajin ngaosna teh. Begitu geus kawin leungit. Geus teu katingal. Boro-boro katingal ka kuping ge henteu kabar beritana. Banyak. Di cross check di lapangannya intina mah nu paling mempengaruhi faktor utamana nya eta pamajikanana. Jadi pamajikan teh jadi sumber musibah. Nu tadina rajin, soleh, sok ibadah, jadi katolar-toler ibadahna. Kecuali memang darurotnya ekonomi misalnya tuh eta beda. Ieu mah ekonomi aya naon aya. Geus teu bisa ngaji ge geus henteu, saminggu sakali, sabulan sakali ge geus henteu. Di cross check teh kebanyakan faktor utamanya teh pamajikan. Itu bisa ditinggalkeun cenah pamajikan borangan cenah kitu. Nah eta teh ngait ka teh ka salaki teh. Ngait ka salaki teh. Kabagian tanggung jawabna. Itu mah teknis. Kumaha we carana? Kudu kumanya carana bahasana eta mah teknisnya bari mesra kumaha. Pokoknya dari pertama teh lamun kawin teh gitu. Pamajikan kudu apal kewajibanana naon, salaki kudu apal kewajibanana naon. Kompak jalan dina perjalanan Islam. Ulah sapali-sapali.
itunya cek Imam Ibnu Hajar eta geus pertela cenah memang kabeh salaki teh kudu kitu cenah kudu nitah ka pamajikan teh kudu ngadidik kewajiban ngadidik pangharaman supaya nebihan pangharaman lamun teu teh dosa salakina tapi di kaedan cek Imam Ibnu Hajar di kaedan Imam Ibnu Hajar lebih toleran teu saklekos tadi teu saklekos Al-Bizri mah wajib tong deui nu leutik cenah nu geus balege kudu cenah diwurukan ninggalkeun kewajiban kudu digebug cenah ceuk Imam Bizri tadi teh saklek aya Ibnu Hajar mu'tamad di mana manehanana geus berkomentar berarti mu'tamad bisa dicekel bisa dipakai cekelan hukum ceuk Ibnu Hajar wa huwa dhahirun memang sakedahna kos kitu. Tapi aya kaed teh aya ada catatan gitu. Dengan catatan in lam yaksha nusuzan. Lamun salakina teu sieun pamajikanana pundung. Lamun salakina sieun watir, lamun meraktekkeun kewajiban salaki ka si pamajikan seperti ngawurukan naon nitah kana ibadah, pamajikanana teh embung ibadah terus urang teh nakzir ka pamajikan digebug sieun bisi pundung teh si pamajikanana minta balik lah naon gugur kewajibanana wah merdeka ieu mah ya alhamdulillah cenah gitu nya ucain alhamdulillah eta teu jadi rek dosa teh lamun pamajikanana dipikasieun dipikahawatos ku urang pundung pan cantang tuh urang nyoba encan lamun geus nyobaan ternyata pamajikan teh waduh parah ya minta balik lah anu tah berarti gugur geus antepkeun we tawakal ulah dipegat ulah mun bisa mah tambahan gitu kawin deui ulah enggak ada anjuran dipegat enggak ada pegatkeun pamajikan henteu teu aya anjuran nya lakonan we tapi orang tetap istiqomah gitu lain kabawa ku itu ieu mah mun teu mempan dititah pamajikan lamun dititah atawa dihukum teh lamun ninggalkeun kewajiban migawe pangharaman pundung bakalna teh makanya geus tong dititah deui tong digebug deui lain berarti urang nurutan pamajikan lain urang mah tetep lempeng gitu wa atlaqaz Zarkasy an-nadba ieu leuwih hade deui leuwih hade deui keur salaki zaman ayeuna ceuk Imam Zarkasy mah nitah pamajikan nu geus balegnya sinah ngajalankeun kewajiban sinah ngajauhan pangharaman ngagebug pamajikan lamun ninggalkeun kewajiban lamun migawe pangharaman eta hukumna sunah dipigawe bagus teu dipigawe henteu nanaon ceuk Imam Zarkasy jigana loba nu make kawal ieu tungtung zaman lumayan aya kene ilmuan daripada ente ngarang sorangan kumaha da cenah ceuk itu ge cenah anu teu jelas teh ceuk Imam Zarkasy kitu rada gagah aya dalil mun ditanya ku malaikat teh sia kunaon teu ngawurukan pamajikan atlaqaz Zarkasy an-nadba gitu atuh kan gagah sia ngasuk ngajinya sok aman gitu ulah ngarang sorangan ulah nentukeun hukum sorangan jangan sekali-sekali menyimpulkan hukum sorangan hukumna kudu anut ka ulama di mana anut ka ulamanya dina kitab gitu jadi bedanya anu hare-hare ka pamajikan ku pola pikir sorangan jeung hare-hare ka pamajikan teu ngadidik kitu nya ku nuturkeun Imam Zarkasy sunah ieu eta mah beda hasilna bari jeung sarua kalakuanana tapi beda eta mah tina hasil ngaji tapi nya piraku we pamajikan teu bener teh kitu urang redo pan kirang pantes gitu kumaha we sabisa-bisa gitu jeung teu bisa dijadikeun tolak ukur ieu soal aya kiai ieu pamajikanna teh teu beres misalkeun nya tadi teh pan emang rek bisa nek mere topek ka awewe Gusti Allah pan lain kiai nah kitu da meureun geus dididik ku kiai dididik teh meureun pundung teh balik kala menta pegat naon sagala rupa akhirnya diantep
wa awal wajibin wallahu a'lam.